Nah, nya si Jenong teh aing teh pokoknya rek pamer. Pamer emas tuh, aing boga emas tuh. Sia, mun teu percaya mah tuh emas aing tuh, ieu emas koneng, tah ieu ge sarua emas. Pokoknya aing menang emas we ieu lah. Teu nyaho nang di mana pokoknya aing boga emas we. Arek nyombong ke si Jenong. Udah panas, ieu jelema kamana dinya teu ngararehe. Udah sesas ya. Jaremplek Gusti. Aya segala di imah mah. Nong! Jenong! Woi, kemana sih jelema teh? Nong! Eh, baralak! Baralak! Nong! Ih, jelema bingung eueuh ka mana ya? Ya wes aing arek pamer mainna eueuh kabur. Eh, ieu mah kudu ditahangkeun saya ke balanja ieu mah. Apa sih Jenong teh di masih eueuh sugan nya? Assalamualaikum. Is? Is? Sepada? Ada manusia-manusia di dalam? Woi. Ut. Baralak. Lu segala mah kemana nya? Coba ditangkat ka ditu we ah. Mana nyasar Jenong teh aing mah ah lieur. Ah, aduh. Ah, aing lampu sagala ieu. Aing teh nyaho eta mah di dieu ya ampun Gusti aing. Ah, nah si Jenong geus ripuh aing mah. Aing coba dar der dor labuh aing sagala. Ah, si Jenong euweuh. Di warung si euweuh si Jenong kemana? Aing lieur aing ah arek pamer teh nyahoeun sakala labur licik maranehna mah. Geura manehna pamer ka aing emas meuli emas dua model cara si Jenong. Aing mah tuh aing teh eleh aing loba tuh emas mah. Liurnya kemana nya teh budaknya? Ah, aing si Jenong teu kapanggih, si Euis teu kapanggih, bingung aing kampung Babakan Halu meuni rehe usaha saha. Namun ieu seula di dieu ah. Ada cara rape aing ah. Di warung euweuh. Nah. Ah, aduh aing cara rape. Ah, bingung aing kamarana nya. Maonah euweuh teu nempo dagang. Asa atuh ayeuna. Marung ah euweuh. Si Edo ge tutup bingung aing kamarana nya ieu. Meuni euweuh hiji-hiji acan budak leutik euweuh eta ih. Aing mah meuni sorang piraku aing kudu sorangan menyendiri begini saja. Ah aing. Ajeun lah. Sugan we atuh aya saha nu ngalewat ah. Ah aing nyanyi heula apa nya? Ngeunaheun mun nyanyi yeuh tiis tiba. Laguna naon nya? Coba susundaan aing sabi-sabi sawe aing nya nyanyi Sunda. Ieu laguna teh ge ieu. Tungguin ya. Aing jadi ngomong sorangan gelo. Heeh. Akang Haji sorban padi palitna ka kamuara jadi kamuara Haji somangga calik geus calik makang Haji henteu disuguhan da eueuh cai eueuh kue da eueuh kabeh sagayana eueuh. Ah aing ah bararete. Ah. Oh. Isin sia normal. Bere duit anjing. Oh pantes ya jadi kana normal. Aneh. Cong, aing mau karet urang kalian moal ya. Sakali. Banjir, banjir, balik banjir, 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 mana banjir sia? Eta na biwir banjir tadi ka dieu tah, ka dieu tah ka sisi. Pulang sakolot. Ngelai ka dieu tah ih nyerakeun bangsa ih. Wangi saja. Wangi saja geuningan. Siapa bener-bener sakakolot teh carulangung arek kamarana sih. Oh, cuma sarena bubulusukan sih. Urang bubulusukan naon deui teh. Geus urang teh ayeuna rek ngala tadi tarek ngala buah di kebun Abah Jojo. Abah Jojo nih carekan ieu mah. Atuh sia mah nyokot buah di Bah Jojo, aing mah mere nyaho ulah di Bah Jojo. Di mana deui? Itu di sawah Maru. Ah, Ah, sawah Deui kene di Maru ah. Koret eta mah aduh kayak diberi urang. Moal, moal, Maru mah moal bager, bager. Padahal mah mun maneh diberi jorongkeun ieu geus kolot sia teh geus parareot. Atuh ngaranna Sia teh. culangung bi teh mah ah si Bibi Heuh, ngajarkeun oge sih emang lagi heuh nya. Kedeung ngomong-ngomong ieu loba aku naon? Teu nyaho ieu dibere duit ku indungna cenah. Sih aneh aing mah. Aing bonge, bonge sal ieu nya cageurna ku duit, dibere duit. Surup sia mah Emang mamantes. sia dibere duit baraha mat? Gocap. Go, tibang gocap bisa ceuli bisa cager aneh. Bawa duit gocap bedegong nya. Bedegongna kacida ieu mah. Ih, kos aing atuh. Baraha? Teu boga. Ah ngerakeun. Sa ngomong-ngomong, ieu jelema kampung halu kamarana udah ada jelema kitu katarempuan nu ari nu pesek na teh. Tahu mah. Parariknik, piknik nyo piknik. Naon piknik teh? Mobil pick up nya teu. Pick up. Piknik. Pick up mah ieu ieu wadah kecantikan teh geunah. Make up. Make adat ka aing teh. Make up jadi kana make up jauh-jauh. Nagra sare teh ulah sok peuting teuing. Hudang berang batur mah subuh mararangkat si Bibi ditinggalkeun. Hor, jadi setan marantok. Marantok kabeh. Ini saja sendiri. Utakna ulah sok ngadep. Ya ampun. Hutang jadi kitu. Bener-bener si Jenong jeung si Euis jeung Maruah ngajakan jalan-jalan teh teu ngajakan aing padahal teh aing teh ya pengen tahu mah saya teh kaya raya mun hayang nyaho mah. Ulah sok loba ting ada belu deung geus ayeuna mah. Heh, saya teh neuleuh ieu emas aing. Tuh. Tuh. Emas ieu emas. Sia mah tukang jepitan 2000-an. Sirsak, sia mah sirsak meureun. Menyat deui. Eh aing ah. Murah boga orang di imah ge kos kitu mah. Naon? Aing geus henteu. Jadi sia nu ngajawab. Ah, kurang bibi tadi teh ngajawab. Maksudna masih naon sih aing teu ngarti da sih mah. Tos lami udah lebat. Garung meureun. Ih, naon sih aing semakin teu ngarti sia ngomong. Tos lami lebat, tos lami garung. Maksud naon sih aing teu ngarti? Panto asup ih. Ih, sia mah. Garung teh eta kekembangan bibi. Si gararung tah. Asukan aing teh geus menunjukkan kepada yang itu teh ya. Yang itu geuningan. Ah, teu nyaho aing itu. Sia mah ih sok ngalieut ka aing teh. Sok culangung. Keun bae lah. Di beungeut ku naon tah meuli kos goreng kacang barolong deui. Eh, saculangung bener-bener. Bener banget aing. Kabur. Eh, sia. Bener-bener sia. Nabrak deh, nabrak. Nabrak. Bener-bener sia teh barudaknya. Carulangung ka aing, jaba geus garung, geus lebet, segala enak diasup-asupkeun, awu jujur beungeut deui. Maksudna naon nya kitu? Geus aing mana di eta? Ah, aing mah.